أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله نفعنا ونفعنا بعلومه إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أجمعين وجميع شيوخنا ومشايخ شيوخنا الشيخ محي الدين عبد القادر الجيلاني شيخ عبد الله مبارك بن محمد وشيخ عمر صاحب الوفاء تاج العارفين ومهاجي Syatibi ومهاجي Qurtubi Kiai Abdul Haq Muhammad Bagus Wakil bintu Bagus Sada Sembur ومهاجي محمود بن Syarif ومهاجي Masturaki ومهاجي Wasrusaki Wasrusri ومهاجي Amal Sofiyallah Nyalamat ومهاجي Minsyani ومهاجي Usman Saranggarut وخصوصا إلى هذا الشيخ محمد بن محمد زين زين عبد باز الأشهاب وخصوصا إلى هذا الشيخ أبي عطاء الله السكندري وإلى حضرة أبي العباس المرسي وإلى حضرة الشيخ أبي حسن الشاذلي خصوصا إلى شيخنا كي يوم الزين خصوصا إلى شيخنا الشيخ مبارك بن محمد شامل صاحب الوفاء مددنا بمناتهم وعندنا البركاتهم اللهم افتح لنا فتوحا اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا الفاتحة أعوذ بالله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم. Dari awal kita dipecut, didorong harus memiliki semangat yang tinggi. Kita dipaksa untuk mampu bekerja keras. Namun mulai setelah zohir ini kita pacu, lalu kita mulai ditahankan nafsunya dengan melakukan kepasrahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi seperti itulah nafsu. Seperti itulah nafsu yang terus mendorong dan dorong. Nafsu yang seperti itu disebutnya nafsu ammarah. Pengarsa Uwa mengutip dari kitab Al-Anwarul Qudsiyah, juga kitab-kitab yang lain, beliau menyimpulkan bahwa nafsu itu jumlahnya ada 7 tingkatannya. Itu. Tingkatan nafsu itu ada 7. Yang paling bawah adalah ammarah. Ammarah itu bukan amarah. Ini logonya pakai e-file begini. Seperti marah, bukan. Ammarah itu adalah nafsu yang memerintah. Amarah, amar, fi'il amar, merintah. Dimasukkan kepada wazan fa'alun. Jadi ammarun, ammaratun. Itu masuknya kepada amsilah mubalaghah bimana kasroh. Banget nih tahna bari tuluy. Ammar, terus mendorong. Dari ammarah mulai dinaikkan nafsu ini menjadi lawamah, laumun. Laum itu artinya nyacad, menghina, nahan, segala mung. Lawamah, oi kamari wong brung. Direm, ngerem teuing mana? Teu maju-maju. Lawamah. Nah, dari lawamah dan ammarah ini bukan harus dihilangkan, tetapi harus dilatih. Nafsu itu bukan harus dihilangkan, tapi harus dilatih. Contoh mana? Ada anak kecil yang badannya kurus, makannya susah, lalu dibawalah ke dokter. Kata dokter, oh ini saya kasih obat, namanya obat nafsu makan. Jadi biar dia nafsu makannya. Ada orang yang sudah terlalu besar seperti saya. Jadi saya ini orang besar, perutnya maksudnya. Maka diberilah obat untuk menahan makan. Ya. Jadi manusia itu penggodanya itu ada 2. Ada faktor eksternal dari luar, namanya setan.
ada faktor internal namanya nafsu. Melawan setan itu sulit. Nanti di depan ada pembahasan. Tapi melawan nafsu lebih sulit. Di sini kita susunkan dulu nafsu itu pertama ammarah. Wa innan nafsa la ammaratum bisu. Bahwa karakter sebenarnya nafsu adalah memerintahkan untuk kejelekan. Nafsu banget dorong terus. Nah, di sini dari mulai hikmah pertama untuk meningkatkan semangat, ini dulu kita perbesar, ammarahnya dulu. Supaya ayah greget heula, supaya ayah hayang heula, supaya ngaberung heula. Bukan hanya di dalam, tapi dibuktikan dalam kehidupan melalui kerja keras. Itu nafsunya masih apa? Ammarah. Mulai masuk ke hikmah ketiga, mulai dipotong menjadi lawam. Direm. Hikmah keempat tadi mulai direm lagi. Hikmah mulai direm lagi. Itu menjadi lawam. Lamun cara dina motor mah nafsu motor metik ya. Motor metik. Lain motor kuplingan, lain motor manual. Gitu. Sebab hirup urang mah kadang-kadang yang jadi motor manual. Mimiti hirup hungkul mulai kemajuan. Subkan gigi hiji mulai maju. Da ngagerung lagi gigi hiji we. Oper gigi sabaraha? Dua. Mau gerung sarua. Oper gigi sabaraha? Tilu. Oper gigi opat geus ti ka opat. Herli genep gigina entong dipake di dieu mah. Opat we kitu. Mulai rada bulak belok deui pindah di kana tilu. Mulai nanyak dua eureun hiji deui kitu we. Cing pinter-pinter ngoper we. Itu motor. Akang gigi sabaraha hiji abdi mah metik. Nanyak eta mudun eta. Baik, metik. Motor metik mah nu aya ngan kurnaon? Gas jeung rem. Gas ibarat nafsu ammarah. Hilangkan nafsu amarah kita. Boloho. Leungitkeun gasna. Gara-gara gas jadi tabrakan. Bukan. Menurut kami dari klasik kami ini bukan dihilangkan nafsu amarahnya. Sarua jeung lamun dina motor metik mah dileungitkeun naonna? Emang didorong ku maneh? Atawa datang lagi lawama. Lawama itu rem. Lawamah goreng teh ceuringan teh. Jadi mung naon leungitkeun nafsu lawamah. Sarua jeung leungitkeun naonna? Remna. Wah, tuh teh satabrang mau motor. Baheula keur masantren di Nyalempet. Jarah ka gentur. Rek naik ka luhur ka Tegalega. Ai pas balik ningali ditincak teh pegat tadi rem teh. Tah urang ti luhur ngaberung. Kuat jadi dipengkolkeun ka gentur deui, taekeun ka luhur deui nepina ka dinya mantah kagek brong. Gara-gara eueuh naon. Wah reman. Nah, tapi yang baik itu adalah saat kita sedang turun semangatnya, naon tah? Gas. Naon teh? Amarah taekeun. Ngaberung teuing, pencet lawama. Terus gas, rem, gas. Pan mimiti mah kitu, nu mimiti diajar mah. Ngong. Clok galanyong gabrung. Lalaunan atuh ngagasna. Komo ajengan diajar naik motor. Heeh. Karunya ajengan apa? Daripada setang kopeah diomekeun. Kopeahna trek muka ngomekeun kopeah atuh namru ka kulah. Mal disebutkeun sangaran ajenganna. Pokona urang nu ngajarkeunna harita. Nah, atuh ceuk urang teh mun erek naik motor, kopeahna pasangan tali cara helm. Kira aja. Jadi kalau hayo ngoprek kopeah, ieu gas cekel. Tawa cara Dewan Ustad baheula di dieu. Baheula tahun-tahun 80-an diajarna motor. Belenyang teh pan Mang Yandi mah asup ka kebon terus di kaditu. Rem di nu mana? Allahu Akbar ai kudu nuduhkeun nu mana.
Tungtungna berhenti karena tangkal cau. Nuhun cau jadi ada di. Mahir dina ngagas jeung ngerem, anteng na motorna. Ngerem gitu. Anteng lah. Tenang bawa motorna. Pan mimiti diajar make itu, mati gitu. Nguk rem. Jadul, gas deui atuh penumpang teh tinggalin. Murag maksudnya. Tapi nu sok ayang seureum nya eta. Eta ajengan di lembur teh. Supan sok ngaji teh sok make motor geuningan. Cek urang teh mang, amang naon pada mulan di dia ngahit mana? Abdi mah bagian eta aja ngojek pun guru. Kunaon ieu punuk harideung kieu? Ah, panjang dongengna. Aneh, punukna teh hideung. Kos nu kaduruk. Padahal meureun ajengan teh udud. Paningang direm teh jas. Rek ngadat bingung meureunana. Ari ngagas tarik ting sieun murag. Lalaunan, ngerem lalaunan, tapi alus eta jadi eta. Jadi nanti pengaturna gitu. Dalam udah sakalikeun ngerem pan punuk beakeun. Leheng lamun rokona Marlboro, ieu geus Samsu tawasin nu genong teh ngaran. Itu anteng we ngaranna mutmainnah. Kalau sudah masuk mutmainnah posisi nafsunya, maka masuknya kepada ayat. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Kita itu hanya diperintahkan untuk mengolah antara ammarah dan lawamah. Atur nafsuna atur. Nanti kalau sudah mutmainnah itu sudah masuk panggilan resmi. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Hei jelema nu geus boga nafsu naon? Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Dia akan masuk kepada kumparan Allah, mengikuti alur Allah. Gitu. Jadi tugas urang mah kur ngome amarah jeung lawamah. Amarah lawamah naon cenah? Amarah lawamah. Gusti nu agung ijam sakieu urang. Ammarah lawamah mutmainnah mulhimah radiyah mardiyah nuka tujuh kamilah anjana ammarah lawamah mutmainnah mulhimah radiyah mardiyah nuka tujuh. Nah, kita karena kita ini orang awam, orang mah lain nabi, lain rasul, lain pi nabieun, lain pi rasuleun, karek pi walieun munnya teh ge. Heeh. Karek eta maka yang harus kita atur antara amarah dengan lawamah. Engke ge geus atur eta mah pindah kana mut. Nah, dari awal kita dipicu, geber terus. Supaya bijil nafsu naon yo? Amarah, dorongan, semangat yang tinggi, semangat yang tinggi teh sabreng na pokona beakeun ka bisa sia. Kitu mah, entong waka ngukur-ngukur. Ayeuna mah napi kabeneran, teu nepi cilaka. Sok gas sabeakna sia bisa. Oh, ribu mang atau ayeuna rem. Mulai di rem kita dengan sawabikul himam, dengan kepasrahan. Cukup kok itu tuh ngagedur kene. Kenapa ya Allah, upaya yang sudah saya lakukan, semangat yang begitu tinggi, kenapa tidak menghasilkan juga? Sawabikul himam. Gedamang saluhur-luhurna ge kahayang maneh. Ai takdir Allah mah teu bisa dipungkir. Dan eta nafsu teu bisa ditahan begitu. Tetap masih ngagolak kene dina hate.
Arih nafsaka minat tadbir. Rem nafsu maneh rem. Di rem nafsu. Naon sababna? Sabab ijtihaduka. Masuk pada hikmah yang kelima. Ijtihaduka fima duminalaka wa taqsiruka fima tuliba minka dalilun ala intimasil basirati minka. Boleh sama-sama kita baca? Ijtihaduka arinya anak urang fima duminalaka dina kaayaan dina sakabe perkara nu geus ditanggung ku Allah keur urang dina takdir urang dina kaayaan urang eta teh geus ditanggung ku Allah. Sehebat-hebatnya upaya, sebaik-baiknya semangat, semua sudah ditanggung oleh Allah. Tapi wataksiruka ari maneh lulucon. Kamu main-main. Fima tuliba dari aurad, zikir, ibadah, kerja keras yang Allah minta darimu. Ari kana ngawang kongkos nu heueuh. Ari dititah gawe lungse. Contoh tukang macul. Karek-rek macul nanyakeun. Ieu teh maculna teh sapoe jeput atau sabedug ti kalohor. Sabedug cek dubogana teh. Macul deui. Sabaraha sabedugna ieu teh? 100.000. Oh, 100.000. Keceluk deui. Ti ka mana ieu teh? Ieu sakotak ieu. Oh, nya. Keceluk deui karek 2 pacul dibere dahar henteu. Hayu he ari gana gaji totoronya. Ari kana gawe goreng. Kita ingin ijabah oleh Allah, kita ingin mendapatkan kemuliaan oleh Allah, kita ingin wusul kepada Allah, tapi wataksiruka fima tuliba minka. Ai urang lulucon kana naon dipenta ku Gusti Allah. Ari kahayang kudu diutamakeun, ari pagawean goreng. Dalilun ala intimasil basirati minka, menunjukkan bahwa buta mata hati kita. Poek hatena poek teu bisa nempo ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi tandanya orang gelap hati, dia selalu bersungguh-sungguh pada keinginannya, tapi dia main-main pada pekerjaannya, menandakan bahwa orang itu buta mata hati. Baik, kita lihat substansinya. Substansi sungguh-sungguh dalam memikirkan hasil, tetapi gegabah dalam melaksanakan tugas. Kalimat inti ijtihaduka, yaitu sungguh-sungguh. 2, taksir, yaitu gegabah. Masalah, seorang salik mengalami lebih memikirkan hasil dan berupaya dalam hal imbalan, tetapi gegabah dalam melaksanakan tugas ibadah. Tugas dan ibadah. Ya ini Pak, banyak sekali hal yang seperti ini yang terjadi saat ini. Ngawang kongkeun kamursidan. Bebeakan. Cek urang dikir ba'da salat dijalankeun teu. Amaliyah dijalankeun teu. Eta zikir muraqabah geus dijalankeun encan. Encan atuh eta mah lolong panon hate. Gelap mata hatinya sehingga apa saja yang cuma jadi lamunan. Karena manusia itu yang ditentukan itu nanti adalah hatinya. Lamun hatena caang perjalananana. Lamun hatena poek perjalananana.
Karena pada dasarnya yang akan kita lakukan ini, karena kita belajar menjadi salik, kita mengolah diri kita. Mengolah diri kita. Dalam tubuh manusia itu ada beberapa lapisan. Ya kudu diwangkongkeun lain berenang di awal-awal. Ngarangke tinggal ngabelesat ke ditu. Dalam tubuh kita itu ada beberapa lapisan. Aya awakan teh euy. Ya. Bisi juri gitu. Aya awakan aya? Nah, ini badan. Badan kita ini seluruhnya namanya jasad. Namanya jasad. Jasad ini bermainnya di alam mulki namanya. Di alam mulki. Alam mulki teh kerajaan. Alam mulak itu. Nuka tempo, nuka denge, nuka cabak, nuka ame, ieu mulki. Sejauh mata memandang walaupun sampai gugus bintang paling jauh, itu masih mulki. Sabab ketempo kene ku panon. Kadenge kene ku jasad. Ruh yang ada dalam jasad namanya ruh jismani. Ruh apa namanya? Jismani. Ini alamnya alam mulki. Tadi nu katempo teh mulki. Sampai kita naik pesawat luar angkasa, sampai hari ini belum ada yang sampai ke bintang yang terdekat. Belum. Karena bintang nupang deket nage can. Sebab kebanyakan rata-rata bintang yang terdekat itu 400 juta tahun cahaya. Lain ini cahaya sebrocot kecepatan cahaya. Nah, alam ini alam mulki. Diraihnya alam mulki diketahuinya oleh jasad ku awakku ya. Yang menggerakkan jasad ini namanya ruh jismani. Namanya ruh jismani. Sekarang dalam tubuhnya dulu. Nah ini. Di dalam jismani kita, bukan jasmani ya. Kalau jasmani berarti dari jasmun. Asa duka abdi nanu boloho gitu. Asa can pernah manggihan kalimat jasmun. Aya ge jismun. Jisim ta'limi, jismun nami, jismul pardi, jisim. Jadi nyebutna naon? Jismani. Sudahlah. Para salikin ini dari mulai sekarang nggak boleh ada yang nyebut jasmani. Tapi jismani. Kesehatan jismani. Jismani itu maksudnya jisim ini. Ruh yang menggerakkan jasad ini namanya ruh jismani. Dia bermain di alam mulki. Di ruka tempo. Mulailah kita masuk ke dalam sedikit. Dari jasad ini masuk ke dalam kolbu. Kolbu bukan daging kimpang. Kolbu bukan liver, bukan hati. Kolbu bukan jantung. Kolbu adalah dimensi abstrak yang ada dalam diri manusia. Kolbu adalah satu perkara yang tidak jelas bentuknya yang ada dalam diri manusia. Itu apa namanya? Kolbu. Nah kolbu ini, ruhnya yang menggerakkan kolbu adalah ruh nurani. Ada yang menyebutnya rawani. Tapi kami sekarang pakai istilahnya nurani. Nur itu apa? Cahaya. Nuroniyun itu ruh yang berbentuk cahaya. Nah, mulai kapan ini dia? Dalilun ananti masil basirati minka, berarti kolbunya tidak bercahaya. Ini yang mati. Alam apa yang digarap oleh dua ini? Namanya alam malakut. Malakut adalah istilah saya ini, mudah-mudahan salah ini. Dimensi ketuhanan dalam setiap perkara. Dimensi ketuhanan. Malakut. Malakut mah sisi lain tidak sakabe perkara. Contoh nih malakutnya nih. Dalam Al-Quran ada istilahnya malakutus samawati wal ard. Bukan alam malakutnya langit dan bumi. Alam malakut adalah sisi lain dari bumi ini. Dari segala sesuatu yang ada di dunia. Contoh. Dibere sulampe kukabogo sahatea.
Mang Ujang dibere kuneng naon teh? Kokom dibere naon? Sulampe. Ceuk batur. Ceuk adi Mang Ujang. Nu katingali dina bantalna teh mun ngiluan yang ngaji mimiti mun teu ngiluan ampura ya. Pan Ujang teh sarena teh jeung naon teh eta mah? Jeung sulampe. Ceuk adina nu katingali neng kokom atawa sulampe? Ceuk saha? Ceuk adina. Tapi ceuk Mang Ujang mah kuat diusapan. Bener panon Ujang ge nempo eta ge naon? Sulampe. Tapi kolbu Ujang mah nempona teh naon? Neng kokom beda diciuman. Berarti kolbu ini melihat sisi lain dari sulampe. Disebutnya meureun malakutus sulampe gitu. Alam malakut tina naon? Sulampe da mun diciuman, kuat gulatak gulitik. Bunga nyekel naon teh? Nyekel sulampe teh. Tah, dina bobogohan oge kan aya sisi lain. Memang itu sulampe, tapi sisi lain tina sulampe teh itu nu merena teh neng kokom. Mantak kuat diciuman oge kusaha Ujang. Tak katempona teh lain ku jasad. Da teu katingali sugan aya beungeut kokoman dina sulampe da henteu. Tapi kunaon atuh? Ku kolbu, ku hati. Sehingga pas melihat sulampe hati jadi bercahaya. Nu dina hatena teh aya wajah saha we? Kokom we dina hate saha teh? Ujang teh padahal nu ditempo mah naon? Sulampe. Masuk lagi ke lebih dalam lagi dalam kolbu ada namanya fuad. Ada namanya apa? Fuad. Fuad teh saripatina tina kolbu. Ruh apa yang ada di sana? Namanya ruh sultani. Sultan itu sultan. Sultan itu adalah raja kecil, raja yang berada di bawah kerajaan besar, namanya sultan. Dialah yang memerintah kolbu nurani. Sultan itu sultana, itu rajana. Nunitah naon ieu? Nurani. Sehingga kalau sultaninya bercahaya, maka nuraninya akan terbawa baik. Kalau sultaninya ini jadi jelek, maka perintahnya kan perkara jelek we terus. Jadi kumaha sultana jelema mah. Da urang mah pasukan awak mah. Mun ceuk komandana bunuh dibunuh. Maka yang disalahkan bukan prajurit tapi komandannya ya sultan. Di mana adanya sultani dina diri urang kan ya. Lain diri itu di dia ya teh, nah diri urang. Maka kita harus menundukkan kepala kepada diri itu di dia. Dina fuad urang. Alam apa yang ada dalam sultani? Alam jabarut. Alam naon cenah? Jabarut. Jabruni itu tarikan. Nah atuh kuni nyium sulampe kokom teh, Ujang teh jadi hayang pangih jeung kokom teh. Nah tarikan. Langsung eta Ujang bari nyekel sulampe teh nyanyi tumpah seahe kiu muskurahe tumni najanekia sapeuni dikae bari nangtung abatum merai diljun agena sotahe kia karohae kutahe tarikan itu jadi hayang nyanyi lang ling aduh mani digantungkeun tong ngintipnya kom cenah kitu jadi Ujang teh jadi make minyak songit jadi gaya cek teman kunaon budak urang jadi kieu itu dorongan tarikanana mantak jabarut nanti sampailah kepada inti dari sari dari manusia sebenarnya yaitu apa itu namanya sirri tempat teh nu ngaranna sirri ruhnya itu ruhul qudsi al-quds ari kudsun teh kapangeranan kesucian mantak aya bahasa Tuhan ada di sini di dalam jiwa ini akrabu min hablil war ilaika min hablil war itu kursi sabab ruhul kursi inilah yang ditiupkan kepada manusia
wa nafakhtu fihi min ruhi, dan aku tiupkan kepada manusia itu dari ruhku. Rek nganggo min lil bayan, rek nganggo min lil tab'id sami wae. Ku abdi ditiupkeun kana ceuk Allah, ku aing ditiupkeun kana diri manusia lil bayan nya eta ruh aing teh. Lil tab'id sebagian dari ruhku, cahaya kursi kesucian. Ayana di alam mana? Di alam lahut, alam laha. Tuh tinggal di lamun yang tujuh mah mulki, ya tenan dia? Mulki, malakut, naon dia? Jabarut, lahut. Lahut mah saeueuh. Mun cara ujang teh mah geus nepi ka dieu mah geus kana malam pertama. Bade ngopi teuing. Kewe sulampe mana engke geusna. Neng geulis teu dipareuman lampu oge. Naon kitu? Geus nepi kana alam lahut. Geus teuing kulon teuing kidul teuing budak teuing naon ditajak kabeh oge. Itu sudah masuk ke alam lahut yang ada alam kursinya. Itulah lapisan manusia. Jadi alamnya alam mulki, malakut, jabarut, lahut. Ada yang menyebutnya lasut ada. Dimensi lapisan manusianya jasad, kolbu, fuad, sirri. Ruhnya jismani, nurani, sultani. Ya keur anu anyar pancan apaleun nu dilila tong wakabilah. Alam mulki, malakut, jabarut, lahut. Ayo. Alam mulki, malakut, jabarut, lahut. Jasad, kolbu, fuad, sirri, olah, tuntut. Rojismani, nurani, sultani, kudsi. Rojismani, nurani, sultani, kudsi. Orang terus berjuang nembuskeun diri. Orang terus berjuang nembuskeun diri. Ayo babarengan alam mulki. Fuad sirri olah tuntut. Rojismani nurani sultani kursi. Orang terus berjuang. Ayo salib. Makanya kenapa kita harus terus memiliki himmah aliyah? Karena kita harus terus berjuang. Kenapa harus kerja keras? Karena kita tidak pejuang. Tetapi masuknya ruh kita ke dalam, itu adalah kehendak Allah. Mantak cek tadi, naon kitu ijtihaduka. Sekuat apapun kita berjuang, neangan perkara nu geus ditanggung ku Allah karena diri urang. Geus aya titis tulis ti ajalina. Wa taksiru ka fi ma tuliba minka, tapi urang lulucon dina ngolah diri. Dalilun ala intimasil basirati minka, ciri poek hatena. Sebab apa? Sebab cahaya yang dihasilkan dalam kolbu kelas urang mah. Kelas urang teh kelas nanti kamari teh? PAUD, kelas PAUD. Kelas PAUD kos urang mah cahaya nate dihasilkeun nate ku ngolah jismani. Salat, zikir, paksakeun terus. Aing mah dikir ge ngalamun kemae alus kene ngalamun bari dikir daripada teu dikir-dikir acan. Oh, nunutan kemae terus. Nah, lama kelamaan dia akan menghasilkan cahaya. Cahaya dalam hati kita. Sehingga kita menerima apa yang Allah berikan
dan tetap memperbaiki amaliyah kita. Lain kieu ada sawabikul himam janggeus lah tong getol-getol teuing hirup mah tuturkeun takdir we sanes kitu. Pancek tadi ge arih nafsa geus cenah mah reureuh lah. Geus da moal hasil moal mana mah kikituan oge. Moal mana mau jadi wali mau jadi ajengan bau nangis sama bau kitulah. Jangan, bukan begitu. Tetap kita berupaya, tetap kita berusaha, walaupun kita tahu bahwa segala sesuatu sudah ditetapkan oleh Allah. Ada manusia yang bisa merubah takdir tidak? Ada manusia yang bisa mendekati Allah tidak? Ada. Allah bisa merubah takdir tidak? Bisa. Memang takdir itu bisa dirubah ke orang. Aiku Allah bisa tuh. Atau deketane Allah nanon hesena. Ada salah? Abdi teh sepertinya jadi DPO, daftar pencarian orang. Ayeuna mah pan dibalikeun jadi ODP. Orang dalam pengawasan. DPO diteangan ku jelema. Tapi abdi teh dibutuhkeun ku presiden. Ditewak moal urang. Pan itu tersangka sumuhun kan menuju diperyogikan ku pamimpin. Kita ini sebenarnya jelek kemai, takdir orang mah goreng kemai, terus berupaya. Dan memang mau bisa dirubah ku orang, tapi dirubah nama kusaha. Maka terus orang olah diri orang supaya nembuskeun diri ka Gusti. Engke dirubahna takdir mah kusaha? Ku Allah. Baik. La